Thank you.
Ciri wanci anu pasti
budaya nu jadi ciri beruang budaya nu jadi
sangkinang kuningang kota Purawis wajian lindung nirah bumi bangga. Halangan sasmita lan siloka dirimu nan kusimul nutang tubur kurang jaman kuat aku tangkos anu ayah patulah patalina sang kewajiban manusia aku maha kewajiban wireh manusia diwajib getah sakur tapakur sereng tadar aku tangkos margi upaminotek tak wayang sakota iya teh sabi sarang ngebuka pake rusiah manusia nunggelar di marot sapata margi dina wayang ngegamarkan mana bener mana salah mana adil mana murah jaya langkung tiata kacarios waya dimana di wewengkon wilayah Madukara anoreh kapana sabon ka negara Amartapura
Ternyata Adipati Akarnya itu Adipati Arjuna. Sawadhanan Lingi Raden Putra Raden Gatot Kaca Satria Melajang. Loh, terus katingal junuk. Pingkali Semar Padranaya Astra Jiga Landawala. Katingal ayah di luar Raden. Oke kasumpingan tamu agung di negara Astina wilayah Jajar Sokalima. Saha ari ieu. Pranyata Resi Kumayana Guru Pandawa Sareng Kurawa. Anu samiat tungkul hamur dari mang sabda ajeun ningali pamor ingkang guru Sam Resi Kumbayana. Moal teu ajeun. Anu ngahaja sumping ngadeuh Sang Dipati Arjuna. Arjuna nitih kana wanci anu mustari mahabla bade pancakati jujur kena galur anu dipandangnya eta mabur antara bade muka pagelaran wayang puwa wayang siloka ningagamarkeun mana bener mana adil mana murka anu ditulis ku para wali direka para pujangga saleresna wareng urang jaman kiwari anu aya patal-patalna jeung kewajiban manusia wire manusia di alam dunia diwajibkan tasakur tapakur rejangan tataku ya waran urang jaman kiwari bacaan urang sadaya margi wayang ngagamarkeun manusia nu aya kumacak Oh.
Sumiratan nana panjang sungguh. Ya sabda ya dengas wong ngasihi ora sewakan aku sana maneka warna usana maneka warna maneka warna Sri sewakan aku sana maneka warna usana maneka warna maneka warna erapakah puspitan dialam yang pajrah di sarwanku sarwa kang mangun cakur gentrak kang mangun sinarita dah lis kang kapiwarti enggal anu kacarios kawiasakeun salabati kaakibatian madukara anu rek kapanasabon ka nagara amarta ingin nagara amarta sampun kacauka kanangewu kaloka kajana pria kajamparing angin-angin kakon cara manca nagara subur mamur kemari palot inawi tekirang sanang kalayang pada sang adipati Arjuna sawa kasumpingan ingkang putara den Gatot Kaca lan pawongan Semar Badranaya kali resi kumayana dijajar sokali sang adipati Arjuna acrih aningali ingkang ramah guru resi kumayana mantul lami-lami ngandika kedala dateng lisan sang Arjuna ngah kelingih dateng resi kumayana bopo mas kanjeng rama saperkawis ngatur kerulijeng sumpi langkung tipainu kapiatur nyangatkan semas nengkem kau nyupan jenengan rama guru sopi lengana satata sarang kaula rama guru nya hahaha
sikap berang eta. Unyuk sumangga manampi kana pembagi. Kalayan kalihna di eta mah ngaturkeun ribun laksa ketika pingan upang hormatan anu jadi anak. Mati sangat sono nu daya papadana, sono nu daya papadana. Kalian katampi kalian kapingahan eta tuang leutu parantos katampi kuang. Yang karaos jatuh sae kopi na tuang leutna katampi kuang. Kopi ama pingah bungangan pingah nundaya bapak dan amalah lamu dibandingkan jeng gunung tangkuban parahu kedena meningkini kebungan ama dinadang yang lain dinadang yang lain kita salah jeng ulah kaget hidup kasumpingan ama dinadang yang lain. Memang aman teh hiji ayam tugi keneun ka hideup pulungan deureus pola kage malah sagala ditawiskeun ka masalah ka disara sagala dijagrakeun ka matuang leuna aku didama-dama eta tuang nuhun ka sieun da tarima lahir batin ku abah mudah-mudahan silakung nanjir hidup ka sieun jaro tuh timbalan aku tenuh esa kitu buktos da cekap cekap iya pikir seunam kekanan gak amat dihoda obi tidak ada warga ini ayo ke etak mulai sampai ayat ini kena kurban merendadanya ayat kena sesa mungkin mais kakak syukur syukur kasip anak mang raden gak terkaca ya kapa nyanyanya Gatot Kaca, kasep nu sagede kieu. Eta incu, eta. Incu. Kabayun cai ka cai papunten ka pukuran ku ama. Ugi malang kaulah Kanjeng Rama babat. Waktu dipayuluh ka pihatu nampi kana pembagi. Kalayan bade ngatur ka sebasih untuk kaunjuk panjenengan Rama Paman Dipati. Gatot anak mah tau di malang. Pujastuti hidup katampi dening tanor kiwat tengen simpen pulung atik pundihing mastaka. Tau dimalan paman. Pugilia yang kelepatan ageng semua tenalin si tawaku panuka sunda jembar hampura uninggali luka pamri paman. Saling malum dinambar ganing kasalan. Hok saling malu. Saling lupa ageng. Oke kanyek. Lama guru diasi. Hok nuhun kasyeku. Ngesagede kieu Gatot teu karasa waktu di eta sora persis we anak mah aswata persis si Cecep persis si Cecep si jalan tol si Bata Apreni si wek-wek rut si tunggu wadah ngan peda hari Gatot Kaca mah gerebna teh rada rada cangu alipun anak eta aswata mah bentar mah teh bener-bener eta bener. Hein jika ada sudah udah kissing berenya. Lomba-lomba kegawahkan tuh di jaket itu. Kau nggak ada mangkas ya? Ibar iya. Padahal ulin kan udah ngasak ke jurus kan itu kasih ajar so kali mah. Kudu rajin lah tuh kali itu. Bisa yang jurus di mana ditagih kulis singgal ini kan itu kamu. Aja. Bila kan nanti barang kiamuannya tetek. Tuh di malang sana suatu siang. Enggak.
Kakang Semar. Oh, atas. Oh, atas si Semar. Aduh, nungkup teh dianggap naon. Palingan kalau warigiwir bau kolok, bau kalong itu. Ulalai badan. Semar teh. Cik, atuh padahal pakai baju yang harapan pangagum teh kudu aya anjeun atuh kan. Ieu mah teu oleh buligir leuhung lamun si awak teh uhapuran. Kawas teu menang gaji. Leuhung lamun kelekna teu bau sia teh. Cik, sing sauman atuh sia teh ieu harapan pangagum. Nepi ka kitu jeung nya ceuheug dia mah kekerek teh deuleuh. Ah, nyeta. Kapayun. Wah, kapayun wah, wah Semar kapayun. Coba itu budak kareta mah dikeuk kuik cenah. Kalain mah kuik ka ide aku teh. Bunyuk semangat di simpati nu. Amuing ngeran juragan api nu. Langkung ti payung ka api atur nampi kana pembagi ayana. Kalayan bade ngaturkeun semasih nungkem ka unjuk Gusti Pangaulan, Gusti Pati diterima. Oke ka unjuk juragan anom. Tapi wae aku teu kapuruan wae. Saeutu. Oge ka unjuk juragan sepuh di Astina. Nuhun mah hogeun nyembah teh. Nuhun mah. Kalina perkawis pohbinan tenaya kelepatan ageng sumawon tenalit sitawaku panuka suhuna da jemar anuka tedahu ninggali nuka pabri margi ayah paribasa pilih ayah ciri nuka jinjing di pengembitan cara nuka canak di padesan laku nuka jurung di padusunan pilih desapuk sarang mamanahan. Beles sapa godo sareng salira hapun teu nangkas ayana ayana adi sing abdi ngadampal ye pagelaran sumangga salat jeung ieu teh bade aya pikeun saeunaon tansah diajeng ajeng di sim abdi sedia jadi puang putra Iraden Anom. Margi ayah panyaur di Gusti Pangaulaan. Atuh di simal di bujeng hingga kapunut marga ninge tanaga. Lara pati kasangat dan tahu nyutra ganti pati. Ayah kurang. Nah, orang ada yang isi Semar kakawihan segera segini. Ketiri, ingat ke zaman patatan ke muda-muda kerana bahwa ya, alus hari ngawih nama ngananya karena luar ini jempu jengkol saya disumbur karena jengkol saya ayah pikir sana ayah pikir sana pemat yang aku mangga wacamalakakeun tuluy salira panjenengan kersa ngangkir putra panjenengan dina dagat ayeuna. Sok kasep dugikeun kasep marga amat teh geus ngadongeng opat dari harewas leutik ka ida. Nya pantes badami leutik tadi. Mangga sun ka mana bodo aya di luar sun. Ah teu enak. Biasa we pun anak mah pangih sareng ceuk sareng pamemet. Kang Eka, itu mana sembarang penta, pajat kencik yang minta ulu siapa tak? Kawanina Kang Eka, kau mau Kang Eka mana lo balik paspor, kok? Kenya Kang Eka, sinakal pesawat ya mas, ya. Gila kak yang lain menek cekikan gitu oi. KDW sing giat nah alah, aing mah tadi bapak geus dihina aing lamun lain pandita. Kumaha tah? Yang ngaron
rontok. Aya ngarontok-rontok be aing mah deuleuh kewok-kewok be aing eta. Inti bae yang ngalah. Aing dengkek aing demi Allah aing mah. Di mana lilin senal? Teh di mana-mana euy ngan iwe ka bapa teh nyepetan deuleuh. Panasaran we. Di mana senal eta kedorna euy? Teh angar. Dedetan naon teh? Heh? Dedetan naon teh nya? Ku aing dikihan demi Allah aing awas ya. Syahada teh. Bejakeun hansip dua. Tongkalangkang kolongkong ka dieu sia deuleuh. Ya, ka bapa. Ini siga kamari we ka dewek teh deuleuh. Manehna jero nya narupa. Sina ka jero. Sawios, sawios. Ya. Lan. Ku kupingan teh aya tem naon aya tamu cegekan ti Astina, aya menak cegekan ti Astina. Mohon ka dewek Kangkung. Ya kitu sok aya tungtungna wae aya eta teh heuh. Aya geus kabiasaanana na kitu. Sok mawa masalah wae ari kitu teh deuleuh. Sok ningalkeun dudut-dudutan. Sok yeun dudutaneun kitu teh. Nepi ka kitu eta. Lain eta bapa dilendek sebutkeun sukur bujengkol awak bau kelongna, bau lalai bado. Ah, heuh da panasaran geus cegeka. Cicing we eta bapa heuh. Dinya. Mah sabar mun cara aing ah. Ah, moal kuat. Teh heulana naik meuni kitu batun ha. Urusan kumangke heh. Geun wae jang si sabar. Sabar sia deuleuh. Karepna meureun kitu atuh. Dan sadia jeung ajeng pamana aya pikeur saeunaon purwagang kiring ka putra. Aya pikeur saeunaon. Sok kasep dangu. Dongikeun. Atuh langkung sae mah ku Kanjeng Rama we supados jentre. Supados jelas kadang nakupun anak wae ka kuping ku kaula. Oh kitu. Sae. Mecatkeun ka sepuh eta. Ieu kasep. Purwa ama dongkap di Astina nu janten utusan ratu nemal himalan raja. Jauh. Jauh di jung-jung anggap di teak. Amate aya hal-hal anu baris dugikeun ka hideup. Utami ka hideup kasep jaro anak ama. Dasanajan ama ayeuna cicing di Astina paribasana make weuteuh di Astina da hareuseubeuh di Astina. Malahan ama dibere kalungguhan di Astina nyepeng universitas jajar sokalima. Dosen di ditu teh. Dosen amate sagoreng-gorengan di ditu teh. Tapi amat tidak kehidup kayaknya gitu teh kasih aja hati yang memelengak kayaknya hati mah amat yang melengak gue kehidup dah sini kehidup teh murid nomor wahid si Jaro Kardina atau bagus si kesayangan amat datang kayak tempat teh memang hiji amat teh rezeki pribadi sono kanu jadi hidup anu kedua na amat teh naon ngemanti malan raja Prabu Astina nyeta pra angin sinuhun Prabu Duryudana. Aing baris dugikeun ka hideup. Dah, cobi kayaknya. Cobi ama cobi naon dia? Naon sih? Jadi dengengkeun euy naon dina euy? Nya kade Kang. Rek nyawalakeun Persib kitu nu keok wae. Aing mah lalajo Persib TV geus beak tujuh aing mah. Sami awigi. Hah? Diung abi sami ah. Oh, unggal lalajo TV eleh wae Persib aing mah dicokot wae deui TV-na teh. Kulising deui. Ampun deui. Ieu kasep. Saperkara amat teh. Nu tadi teh sono kadua aya hal anu beres dugikeun. Aya kepentingan. Aya kepentingan anu leuwih penting. Ada. Naon amat? Ieu. Amat besok ngalamun ras alam ka tukang jeung ras alam ka hareup. Nya, leres. Sok nyusur sejarahan ieu. Lamun ngingetkeun sejarah Pandawa jeung Kurawa teh di jaman bureuy nepi ka nyaman dewasa kiwari teu weleh aya peneng cewek. Pagaweana teh papaseaan teh pacengkadan. Teu weleh aya pacengkadan we antara Pastina jeung Pandawa. Sedek aku. Di jaman bureuy nepi ka kiwari. Leres. Amat teh prihatin. Malahan ceuk ahli sejarah, ceuk ahli sejarah cenah eta Pandawa jeung Kurawa teh isuk jageuning geto bakal ngawujud perang jaya winangun perang Bratayuda di Tegal Kurusetra. Olah eta dinya kumaha teh. Leres.
nyata bakal salah silih ala pati jeung pamili ala nyawa jeung baraya siling gempur dulur jeung dulur sedangkan lamun teh mangajadi perang Bratayuda antara Kurawa jeung Pandawa meureun ceuk batu teh saha guruna saha nu ngadidikna datu-datu teh moal nuju kana toren atuh pasti ka pasti ka aman nuju mah pasti ka meureun eta guruna deui cenah piraku eta ngadukeun murid kalah ngadu domakeun leres sedangkan lamun perang akibat tatenya eta ekonomi apung-apungan pangawunan-pangawunan geus kaujud bakal hancur nya bakal loba tah eta keprihatinan masyarakat katempuan ekonomi apung-apungan anu teu maes teu meuleum leres ngan ceuk aman pangeran ngaluarkeun 1000 panyakit jeung 1000 kubarna pasien kan tenang leres aya obat. Aya obatna kasep aya obatna. Naon obatna? Naon dia? Naon sih? Sabijak. Lamun ulah ngawujud perang Bratayuda antara Kurawa jeung Pandawa. Eueuh deui ieu Pandawa jeung Kurawa teh hubungan teh kudu raket kasep. Ya. Lampung raket. Lawih raket. Raket kumaha? Nya eta Pandawa jeung Kurawa teh supaya teh ngawujudna perang Bratayuda eueuh deui nya eta kudu bebesan teh nya eta we salah pijalaneun mah ya cincin geus semar ka kukuk sedek eta eta beli kuning ka kukuk leuna meledak teh sedek kadewa atuh ah eta bapak cicing we jar aing mah toker geus kan kalima ye we jadi dewek nafsu na we demi Allah aing mah jadi aing nyeri hatena mah deuleuh duh na ja pak atuh cicing ja lawan nya jemoang teh wani budak leres tupi ubarna obarna teh nu tadi teh yeun Kurawa jeung Pandawa teh kudu bebesana. Iya iya. Kudu wirakan. Sabab can kabejakeun besan jeung besan saling paehan. Aya aya teh ditu. Can aya bejana besan jeung besan saling bunuh. Sok rajin aya geuningna. Oh sok rajin oge besan jeung besan teh saling ecrong. Kadang-kadang gaple babarengan nungguan orok eta anakna. Itu itu anyar we teh di Malang jadi kena bebesanan kudu bebesanan saha nu bakal bebesanan sareng saha tah ieu kabeneran kasep di astina teh ayeuna aya hiji putri anu geulis kawanti-wanti endah kabina-bina lucu taya nuruban jeung bidadari leumung syuting kahiangan malah eta putri teh putri mahkota astina kakasihna Dewi Lesmini Puri. Eta putri teh keur meubeuh nya nincak dewasa kiwari teh keur meung sana beger. Ya, teh eta kaciri aya keur kasmaran. Ari kasmaran teh eueuh deui nya eta ku putra wewengkon Amarta. Tah, kuhal sakitu amah teh asa mabuk mangih gorowo, dengar cadas mangih emas, monyet naik di bere HP, di bere taranya. Pake jeung monyet naik panggung segala. Melihat deh berwakan dia teh monyet naik di bere hidangan. Itu asyik. Leres. Dupi anu di pikat cinta tanah piti. Pikap balai ku eta putri awah doi kasih anu di pikap balai ku eta putri teh putra wewengkon Amarta saha nya eta iya tuang putra Gatot Kaca eta kasih aden gitu kasih tah ayeuna lamun ngajadikeun hidup ayeuna bebesanan antara Pandawa jeung Kurawa di Gatot Kaca ngadahu ka Dewi Lesmini Puri yakin Bratayuda teh bakal gugur yakin Bratayuda teh bakal batal tah ieu jalan solusi terbaik teh kasih co mangpaat
Bakun ari. Mang Bakun. Kesempatan Mas Kasep. Malahan sing reug-reug Kasep. Heeh, da eta baraja asina keur meureun beunghar buru juru baru dipantok patuaya di tengah imah buceul leuwih loba duit loba kata loba keton. Naon kakurang teh? Moal pusing ojek kitu ka Kasep. Moal ngagrep. Dingeunahkeun Kasep kitu. Cik, kumaha kira-kira na Kasep? Diwalerana kumaha? Leng-leng resmi kang asah pisan matuh ing lara ati nira. Ya den ati nira, den ati nira. Leng-leng resmi kang asah pisan matuh ing lara ati nira. Ati nira, ya den ati nira. Solenera, salina palasa. Manjak netra Arjuna lan Gatot Kaca sakenapan boten ngawangsul marganipun boten penggalih. Oh, nyaur selepeting kolbungan nikah selepeting wardaya ora gedal dadelisa. Kutan teh kitu kitu Kasep. Ari sepuh mangga eta. Amat teh nya Kasep anu matak jauh di jugug. Jauh di jugug angel di teh teh Iwati ngadugikeun ieu berita pi ka bungah. Coba lamun jadi Bratayuda sanu korban kabeh ya diwirang ong. Sedekeun ngaran Bratayuda, eueuh teh bakal jadi musuh sakroh ka Buyuta. Bakal leungit panca kaki, bakal hilang baraya, bakal lapur jeung dulu Kasep. Eueuh deui ge jalanna. Cik. Komon. Cicing anu. Tenang anu, ya. Ah, itu geuning yeuh. Nya geuning eta. Teori netinya habisnya hobi si kasakuan ku dewek penyuan geus ka judi ku dewek atos-atos ge ngeus-ngeus ge da persi mah eleh we teh ci sobi kasih kumaha kanyah ama da kan ditampi apa moal taros keur kaca talek anak mah kuat babat. Iya, kadilingih nak kapayun geser. Sok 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 kotor kaca kadia kada. Sok sok taros kasep kumaha. Daek apaan tu? Iya, kah. Mambanira tangga teman newuh mangkulingan rana. Mambanira tangga teman. Mambanira. Mangkulingan rana, ewuh pakulingan rana, mambanira tangga teman ewuh mangkulingan rana rana, sang Raden Gatot Kaca mengandep, sang merahan. Kasep anak emang kuat paman kadang kakuping paman sobing kualer kumaha cik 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 Kasep cik kumaha panampian ye kumaha proposal aman. Amat teh deuh, amat teh nya saking punya.
daripada leles mending kuring ka bapa tatakeun. Alahnya. Mending ka hidep. Sok ka hidep we lah macam-macam. Nya ge sok transfer ka ama. Tong di mana? Cobi walar. Kumaha kineng sangep upami hidep. Kuman ditikah ternyata kadulis meningkuri. Halo. Kade, halo. Cing-cing, semangat sih, Aden. Lain kalah noelan, main tahun. Nah, walaupun sih, kade-kade. Di kegeriman main di tukang teh. Dibakam siapa ini? Baik, di siaran kita sebelum nanti. Ya, persian jalan dah. Hehehe, nambah naon. Dek nyawa ya, ingin naon. Paling tahun. Gila, ingin dekat drona, aduh. Teu payus aya di guru teu wajar aya di menak kitu. Gini aya di pimpinan siga kitu. Gorong atuh pandita. Cerita di reka-reka sangkan batur percaya si horeng teh kandeleka. Cerita di liku-liku sangkan batur kagugu si horeng teh kang tipu. Aya da kadanya dong kawa bisa. Jadi di kapelannya. Ada amak keson kadengin aduh sete. Aing padahal ngomong di hate aing geus ngaleut. Hate ku mah. Manja make lamong. Sobi keresapan. Dewi Lesmeni Puri Putri Mahkota Asdina. Ya, ya, ya. Doli si Garsanti putar di kamar. Nangi putar babat. Sanes putar di redakan ayah nama. Sanes napi karena pangasih nolak karakanya. Nangi paman, paman. Putar te punjing hingga kena rimitan. Putar te pengerge aca paman. Kumaha rasana cinta. Kumaha rasana bogoh. Kau lah tidak acar pengir-pengir acar. Apa ini? Jauh. Lu sabar tahun umur? Cik. 27, paman. Kira aku hidup daya sirka istri. Daya paingan menaya penari sokal kanunutan. Karena mobil asup cicing paingan. Jadi aku terlalu kasur sanes nolak kanakannya sanes nampi karena pengasih. Putra panjenengan dengan sang minat kamu garwaan bang. Sobai. Tanya. Jadi hidup besar banget. Tuh aja. Coba. Benar malah begitu benar. Bohanya. Bohanya benar malah kasih. Bohanya ada kelainan. Boaya kedalina. Kedalina jeung teu. Kepada atuh da eta. Bar ngabodor goblok. Cara bager ka sia. Baca. Eta sia aya sir ka wewe. Eta sugan mun. Baca. Da normal. Bisa jadi teu normal. Sing sugan aya. Da ama mah ku normal-normal na baheula. Keur ngora. Tatangga sakalin eta moe cangcut ya. Galak kata ya. Bari urui niku. Bari eta bapa tatang ngilepkeun ngadar sora bi ditelepkeun ka jero. Da kabayangkeun. Jadi ngeleper aja. Ditinggali gedang gunal ganul aduh. Meureuh hayang peres. Komo di buladan ku sipi dol ni. Can bae. Ama masa kalian ningali kutang weh aduh da nyapa nu hayang nyoko weh da ama pageuleuh-geuleuh teh ka sok teh bae aduh sing digoblok siang baru ngadeg ku si eta teh kade ka sieun sieun emut geulis sieun ka sieun ama moal ngalejokeun ka sieun moal mah lebar pangapunten dia pangapunten coba itu. Buat benar tu normal. Ya. Dewa sih ada kejuragan ano. Daek pe daek tu. Kau mencari nama dewa. Kau jangan disuruh sana. Percaya aja nama tu. Kasih.
lamun hidup karsa teh ieu sarojeung nulungan turunan urang-urang barata. Ngajauhkeun tina beneng ceweng sabab ieu teh saeutik jeung gedena ieu teh aya nilai sejarah. Yen Pandawa jeung Kurawa teh bakal ngajadi perang Bratayuda sugan we. Alatan hidup ditikahkeun moal ngajadi moal ngawujud perang Bratayuda. Sakali deui pamet. Sanes nampi kana pangasinolan kana kanyaan nanging nya kitu teu acan aya sieur ka istri. Acan aya ginak siksa kitu mah. Meujeuna rada dikeureusan. Reureusan atuh ulah bie wae. Atuh. Ulah baleuy wae ka sieur teh. Kade anu coba kade di kade di sieu alah cing cakatan sepuh kana tumang. Sieu teh aya diiris di saleh wae. Hayang pipiluun wae.